tuh bener akur di mana-mana tiap daerah nu datangan Jawa Barat Banten lamun nanya kitu harga modal sabaraha 2000 kuring pernah teu mayar tadi baranang siang di WC diundang kudu jaga aji pelit astagfirullah ente ngeunah dititukeun kunaon mang bayar ji main limit bae atau intenya WC di dinya baraha 2000 ji tah 5000 guru pulangan wah receh lagi ngising deui daripada lapor duit aing 10.000 mending asup deui 2000 deui cerot-cerot heuh geuleuh aing Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar. Wasalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa diryatil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mithlu ajri syahidin. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu penata acara kusim kuring di hormat mobil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Tahun Baru Islam 1444 Hijriah, keluarga besar masyarakat Kampung Cibeduk Mayak RT 0406 menang apal gembira ini Desa Nagrag, Kecamatan Sukaraja, Kabupaten Bogor. Mudah-mudahan segala rupa pengorbanan para panitia, baik harta, tenaga, pikiran, sing jadi tabungan amal soleh, khusus dari korban ke tidak penting ieu jang pengajian, sing dijawab dibuktikan ku Allah, diturunkan derajat mulia pikeun masyarakat di dieu. Naon sababna ieu teh ningalikeun syiarna agama Allah bari dieusi ku pengajian. Kuring nanya ke ketua panitia, aya naonan ieu ngayakeun pengajian? Jawabanna simpel panitia tadi. Kaji ngahaja. Dina muharaman ieu ngayakeun tabligh akbar, ngayakeun pengajian. Cita-citana mah hiji, naon? Masyarakat di dieu hayang boga harga di hadapan Allah. Amin gitu. Betul. Amin. Tadi
hayang boga ceguring non hubunganana pengajian jeung harga di hadapan Allah yang jelas berhubungan ka ngaji pati sebuah tege pengajian pangaosan pengajian tina kalimat pangajian naon hatina pangajian harga disebut ieu pangaosan tina kalimat pangaos naon hatina pangaos harga aya jaminan aya siksa jalma nu ngalengkahkeun sampean ka majelis taklim ngariung jeung para habaib para ulama para kiai balik menang ilmu menang doa insyaallah eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah. Dan amin amal amin semangat mantap henteu di geureun imah aya pengajian pura-pura teh nyaho aya nu kitu aya bapak sia eta begitu ya urusan pengajian jeung bapak-bapak eta hesek lamun ibu-ibu mah gampang jujur lain muji hareupeun ibu-ibu lain urusan pengajian ibu-ibu paling kompak di mana-mana capek ibu-ibu mah isuk aya rutinan mingguan pengajian datang hadir padahal imah loba pagawean numpuk seseuhan numpuk ditinggalkeun kayaknya seueur mah balik ngaji aya nu kitu aya tah denge beber bahkan ibu-ibu mah nu nekat ka pengajian mamawa seseuhan nyeusuh kiai meureunna hebat ibu-ibu di mana-mana kompak bapak-bapak susah pengajian gigireun imah rutinan mingguan pura-pura hare-hare isuk ditanya kunaon Pak penting teh hadir lah di imah ge kadenge ieu lain masalah ku ngadenge lamun hayang boga harga di hadapan Allah kudu dibarengan perjuangan jeung pengorbanan naon perjuangan anak rela ngalengkahkeun suku ini ka majelis taklim naon pengorbanan anak rela ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di jero imah sementara tinggalkeun ngabelaan ngariung jeung ulama jeung kiai jeung para habaib balik menang ilmu menang doa insyaallah jadi harga di hadapan Allah gitu tah jam bapak-bapak hese takuring Karawang ngayakeun pengajian tara loba ngondang bapak-bapak olok undangan disebarkeun 100 nu datang 5an aki-aki kabeh opat molon hiji batu pematahan karpe apa di majelis mending ngondang ibu-ibu tolong undangan ibu-ibu mah cukup 2 undangan ke 2 desa nu datang 2000 hebatnya ibu-ibu ngan olok kejo eta resikona awewe teh tegok ngasongkeun kadaharan tenghitung menit detik gebeak rahinan karak diasongkeun jeung piring-piringna eueuh nyuguhan bapak-bapak awet apal ceruk cau awet jareupeun aya cau jeung bapak-bapak mah kieu tah siga lampu muter beunna teh modus eta teh bapak-bapak teh nempo batur meleng jauh lagi hiji di kantongan ku bapak-bapak sok teu percaya kodok ke kantong calana bapak-bapak pasti aya cau nanti menang mesek deh cau raja bulu kucing ini tunggunya nggak bisa kosong nanti bahas ya ya Allah mau ibu-ibu paling kompak alhamdulillah jangan si perajang umur ibu-ibu amin ya Allah ya Rabbal insya Allah ia jadi harga namun sababna ujung-ujung ia tablik akbar terjadi lamun teu melewati proses namun prosesna aya perjuangan para panitia jeung pengorbanan anak bener namun perjuangan anak geus lila ieu panitia jeung tanggal aja tukosong tanggal berapa tanggal 1 oke jadi gimana si beduk maya perjuangan disusul pengorbanan naon pengorbanan anak harta tenaga pikiran mana harta ya aya tenda aya panggung aya sound system aya kameramen ieu lain nu panitia lain nu batur geuning dipasang di dieu pan dibayar bage harta para panitia tenaga dikorbankeun para pemuda para santri masyarakat milu ngabebenah ieu tempat supaya nyaman nu hadir Pak Lurah Pak RW kabeh gabung para ulama gabung
ngorbankeun tanaga. Bahkan ibu-ibu ngorbankeun tanaga masak segala rupa. Sur asem, aya mendoan, goreng endog. Ini asemnya hobi deuleu. Tanaga, pikiran dikorbankeun dan hidung pamula Pak RW panitia. Sieun si Asep Mubarok teu datang. Terus nelponan di kamar geus SMS. Aja ulah poho isukan. Geus aya. Isuk kudang molor kering lurah deui mah kata si lurah teh. Ganggu aing wae. SMS aja penting ayeuna. Jeung sapenting isu. Ganggu itu bisa istirahat. Mereka naik suku sabelah karena mobil rekilit tadi. Jadi posisi di mana? Cokor karak naik sabelah. Aku kudu di video cokor aing. Ulah ya. Arek mana? Atau arek Adija. Tuh aing panitia pusing angkat mani panitia ieu. Itu bisa istirahat kan. Rekilit lain Adija. Naik na mobil ngagoler istirahat da jauh lumayan Cikampek Bogor kering lurah deui. Eta posisi di mana keur molor. Kuring maklum wajar panitia itu wajar ngerasa teu kaganggu. Naon sababna tanggung jawab panitia berat ke masyarakat, bener. Lamun nepi ka teu jadi si Asep Mubarok datang nu pangheula da dicekek lurah. Kedua RW. Naon sababna Asep Mubarok teu datang ai baju seragam koko geus dibeuli. Mereka aing teh sia lurah. Seragam koko unyu. Lurah ya. Ulah balik awas ya Bos. Alhamdulillah. Wajar terjongjong pikiran namun can datang. Namun sababna berat ke masyarakat. Sabab ieu lain hajat pribadi, hajat masyarakat. Lamun aya kekecewaan, maka nu difitnah adalah para panitia. Begitu kuring datang, karak, lurah, ya ieu udah datang ka ditu di ka imah. Nuhun. Aya getihan deui aya mah beungeut nanti. Alhamdulillah. Harta, tenaga, pikiran dikorbankeun, dibungkus eta pengorbanan jeung perjuangan ku hiji bungkusan anu mulia. Naon ngaranna? Pangajian. Insyaallah sih jadi harga. Amin. Naon geus dikorbankeun ku para panitia, warga masyarakat sadayana harta, tenaga, pikiran sing jadi tabungan amal soleh. Rizkina, ekonomina, usahana urang dia sing leuwih diberkahkeun ku Allah yang bakal ibadah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Sekaligus saya mengucapkan kepada para panitia berikut jamaah semuanya Happy New Year. Selamat tahun baru 1444 Hijriah. Amin. Di tahun baru ini semoga semakin berkah. Amin. Kesalahan, dosa tahun kamari mudah-mudahan dihapus ku Allah Subhanahu wa taala. Diberi umur panjang, kesempatan tahun baru ieu, yuk kurang pakai ibadah, kurang dipakai taubat ke Allah Subhanahu. Wabil khusus para habaib, para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru kita yang sama nama hadir di Hamlah Mubarakah yang sangat saya hormati. Wabil khusus Kori kita, the legend, legenda Kori, ya Haji Muhammad Z.A. berserta istri, mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur, disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Doakan para ulama, para kiai sing dipanjangkeun umurna, sing tambah-tambah sehat walafiat, tambah-tambah berkah ilmuna, tambah-tambah beri rezekina, tambah-tambah istrina. Resep kalau semangat gitu. Amin, amin. Balik ke dicekek ke Indonesia. Ngaminan ngadoakeun Bapak sia nyandung. Itu ning calaka prek amin teu jadi kunaon. Kabok neuleuh atuh tina aminkeun atuh. Lalaki satuju? Udah salieun. Bapak-bapak setuju?
Ibu setuju luak yuk sini apa majikan tuh. Yuk. Dan doa terakhir lawakan. No penting para ulama, para kiai, para habaib, para yang yuswa sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rezekina. Di paparinan turunan saroleh solehah anu mampu teruskan perjuangan amin ya Allah ya Rabbal alamin. Aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri dilusus kersana palurah beserta jajaranana nusabi gusim turi hormat hadirin hadirat rahimakumullah hadadallahu wa iyyakum ajmain. Dipaimbang orang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat wa salam kalujengan bagi tetap salawasna dilungsurkeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyyana al-gari Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, kepada pengikut khusus urang hati di tempat. Mudah-mudahan urang sadaya masing kenging syafaatul uzmana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oh apunten kalangkung ti grup hadrah mana hadrahna Riyadul Mustafa pimpinan sahabat Jirok dan Rigo, alhamdulillah jago seni hadrah jago sorang ngeunah leungeunna alus kumaha jago ngalukis beungeut aing dilukis kumaha hasilna sudah jojon aing jago lukis teh hebat masya Allah. Foto-foto para habaib dilukis indah banget. Tapi gaduh namina nu jago lukis teh disebat di Cikampek mah kokon sae kokon begitu jago ngalukis kuring ngalukis meong jadi cacing buntutna atuh. Hadirin hadirat rahimakumullah, mudah-mudahan grup Hadrah Riyadul Mustafa semakin diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, syukur karena nikmatna Allah hukumna wajib. Sakumal komentar saya Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Syukur atas nikmat Allah wajib hukumnya menurut syarat. Nikmat yang mana? Yang mana saja banyak. Bahkan tidak ada yang mampu menghitung, seorang pun menghitung nikmat Allah saking banyaknya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ngan aya nikmat utama mana sehat panjang umur sehat walafiat, nikmat istiqomah iman Islam alhamdulillah. Kok panjang umur nikmat urang diberi kesempatan nikmat panjang umur masih kena bisa ruku bisa sujud alhamdulillah, masih ada kesempatan yang tobat ka Gusti, masih bisa puasa bisa sholawat bisa zikir alhamdulillah. Inilah nikmat panjang umur. Sehingga sampailah umur kita, usia kita ke 1444 Hijriah. Tinggal dulu tetangga beraya orang, tetangga babaturan sobat orang. Mungkin anu wis tahunan bulanan poean. Jasmani jeung rohani nangis dipisah ku Allah. Bahkan di tahunan mah jasmani nangis hancur ku bilatung. Rohani nangis kembali menghadap Allah. Sementara orang masih komplit, jasmani, rohani masih kan ayah. Jasmani jag-jag sehat, rohani kehidupan masih karek rasa. Yang eta dua modal lain antepen, dua dana kudu dieusi, kudu paraban, jasmani paraban, rohani paraban. Parab jasmani naon asep, makanan minuman nu enak, nu amis, nu gurih, nu lada, nu kesep didedetkeun bae. Bahkan eueuh capek nanti mimitu udang sare tapi karek sare deui eta huntu ngagiling terus. Sosok anu keur ngegel kue teruskeun we teu kudu ngerem segala rupa. Teu kudu direm ayo gayem terus. Teu nanaon. Bahkan namun telat teu dieusi sok leuleus bener teh. Ai para rohani naon asep tuh istighfar, zikir, kalimat thayyibah, istighosah, ratib, tuh ceramah, nasihat. Itulah makanan rohani. Ngan loba jalema geus teu adil ayeuna hirupna. Ngan ukur mentingkeun si jasmani bungkul, rohanina karosong tina nasihat, rohanina kosong tina tadarus, rohanina kosong tina kalimat zikrullah. Bener? Diajak anu wirid mah hese. Tapi kadeh hese dengan peserta wiridan. Imam beres salat maghrib assalamualaikum kakatuhu mamum nu kenca geus leungit deuleuh juri. Imam kakenca assalamualaikum nu katuhu luncat. Imam ngusap beungeut rek ka tukang tinggal tiluan. Kokol menuju pasaran. Udah rotong ku barudak. Hese
pada istighfar 3 kali, tasbih 23, alhamdulillah 23, Allahu akbar 23, tambah pikir 100 susah diajak ke pikir. Baheula mah indung urang beres salat teh tasbih nu dicekel ibu ayeuna naon dicekel remote atau HP. Bener. Si Andin sieun katingali. Assalamualaikum, buah jeleng hareupeun TV. Teu inget istighfar acan aya nu kitu ibu-ibu. Indung maneh kagak nu kitu. Ya Allah ya Rabbana, kosong rohani. Maaf rek nanya, lamun jasmani telah teu kaeusian sok leuleus. Aya teu urang dieu gara-gara rohanina telah teu kaeusian ku nasehat, gara-gara kamari teu ngaji, gara-gara kamari teu zikir, ngadadak laleuleus. Aya teu nu kitu di dieu. Eueuh nu kitu. Utara ibadah jalarak jak wae. Bener? Tapi jasmani mah telah teu kaeusian deuleu, contohna we Ramadan. Kira-kira tanggal 1 kamari urang karak ninggalkeun Ramadan, ditinggalkeun Ramadan geus 3 bulan ditinggalkeun Ramadan. Mudah-mudahan panjang jeung Ramadan tahun hari. Meskipun Ramadan kategori bulan premium, bulannya pre makan dan minum, bahkan Ramadan termasuk kategori bulan pertalit, perut terasa melilit. Meskipun premium, pre makan dan minum, pertalit, perut terasa melilit. Insya Allah di bulan Ramadan kemarin, insya Allah kita tidak melupakan solar. Apa solar? Sholat tetap lancar. Kalau sudah bisa begitu, insya Allah di bulan Ramadan kemarin kita mampu meningkatkan kualitasnya menjadi pertamax. Non pertamax, pertaubatan yang maksimal. Lamun geus dipigawe kabeh, insya Allah di ujung Ramadan kemarin kita mendapatkan bensin. Non bensin, benar surga itu indah. Amin. Urang dia di bibita surga ngajawabna lain amin geuning asa teu etis. Lamun anu ngadua dijawab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah oh kira kana benar cek malaikat cekek wae sia. Amin. Tadi ya Allah simpang ini jeung Ramadan tahun bayun amin. Jasmani telah teu kaeusian Ramadan karasa leuleusna. Karena ke tanggal 1 puasa, Masya Allah geus kokoroyongan eta leumpang. Komo Cikampek Karawang daerah sawah. Tetangga kuring tanggal 1 Ramadan bari puasa maksakeun macul ka sawah. Geus tengah poe leuleus lungse sieun batal puasa macul geus kokoroyongan. Maksudna rek eureun digawe macul diangkat rek balik ka imah. Leumpang tanggelengan sawah genyang yeyeng dedeleuan geus kararoneng leulencai kiruh di sawah siga kolak padahal teh budak kararambang itu ai pangeulu lapar teh sok salah dedeleuan datang ka imah pamajikan ngarengkol mabok jengkol ke saur dihudangkeun mending ngaji bengkabe ya geus masak akang ku leuleus-leuleus ting poe ieu ari akang teh eling atuh berpuasa biasana leuleus tahan ya tahan. Alhamdulillah tetangga kuring di Cikampek bulan Ramadan kamari kabeh parwasa alhamdulillah tanggal 1 Mei. Geuning make mah sabab kadituna loba nu ngadadak kaserang ku panyakit mah. 5 menit kemudian maghrib rek buka puasa. Kabeh keluarga besar datang darek bukber. Nina akina icuna wana mamanga bibina lanceka minantuna mitohana ibunda bapana kabeh diondang 5 menit kaburu maghrib geus ngayung marolototan kolak na baskom icuna nu diajar puasa lulus 5 menit kaburu maghrib marolototan kolak iceup tinggal opat iceup na geus akina boga ide cu ame teu karasa maghrib kocek teh kolak kocek bari nafsu eta incuna tapi kapecet eta kolak dur baru maghrib kolak ngaguak liur diputar terus nu paling kalina cau maos banana samenit ka baru maghrib eta cau nasibna tragis geus telanjang bulat geus tanpa busana sataranjang eta cau nu buat baru maghrib dur baru maghrib mong ada di masjid waktu buka puasa telah tiba.
Adam cenepi karena Akbar jauh beak opat dendam tanggal hiji jauh disikat petis dihantem kejo disikat giliran beteng ngap sing bareang tarawih mabok dapat tarawih gancang deh nureli nu laku atau imamna metik tanpa gigi telaku aki-aki imam tarawih aki-aki telaku Allahu Akbar jajaran hareup geus hareuy jajaran kaduanya ngeyeng karena tembok karena nu katilu singgal loler wah ieu mah ngatem euy ngatem euy ngeta jelema di bawah ibadah tumaninah teu beuki aya kanu bubu-bubugan itu para ruku imam tarawih aki-aki karang sarokaat geus digarotong ku budak mora selapkeun da bedug aki-aki goblok kayak perkosa ieu diganti imamna nyewa imamna ge jauh rally imamna ge pembalap di Itali imamna Ustad Valentino Rossi Bilalna di Spanyol Ustad Max Marquez eta iman jeung Bilal Araredan duana sing buru-buru teu pararugu baca sholawat tarawih sehingga ngepung bangsat di masjid Wandara Sayyidina Muhammad Muhammad Aisyah sholawat apa naon batur mah sallu alaih astagfirullahaladzim lamun Bilal gitu eta sarwaja ngarojok bujur imam eta imam ngaguruduk langsung gaspol penumpang sing jarungkal kabeh imamna Valentino Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin mararambek amin cek malaikat biasa we atuh mending adat amin Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun antum ta'budun wa antum abdun ma'a bala a'budu wa antum abdun ma'a lakum dinukum waliyadin. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ini teu milu nangtung deui. Empes. Cek babaturan mah sarokaat deui ngetem we sia nyungsep Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar sami Allahu liman hamidah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar at-tahiyyat imam ngos-ngosan cek malaikat lebok atuh entong batur makmum maneh hage capeyeun ieu mah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahu Muhammad Allahu akbar arek kamaranan tapi aneh nu kitu nu laku bener teu ngan resiko na berat bubar taraweh aki-aki 15 araruntak nu 5 aki-aki nilep beheung kena ruku karena sujud budak imam yung sebetan nu 5 balik taraweh juga rotong di jalan ditanya bah balik taraweh juga tong mabok taraweh oh taraweh mabok bah ya iyalah imam nang ngoplos eta memeh imaman ngaleueut telah keratindeng meureunna eta dioblos jeung teh kebong bejana eta Aisyah tere kamarana atuh cik di mulut ka mulut dirajab ka rajab kirang bara hasil muludan salat jadi khusyuk atuh tumanina beunangkeun aya ketenangan dina ibadah
kadang-kadang ibu-ibu provokator nih sok palah pilih masjid awewe teh mama hidup ngobrol jeung CS na di jalan aja di tarawih di masjid mana nu itu nu ieu lambat nu itu kumaha aja cepet aja kamari tarawih di ditu jam 8 geus beres balik ka imah si anding kabur kene gembol ku sia TV-na ka masjid tong kapalang edan jika tujuan tahun 12 bulan nu 11 bulan pelaku teh capek dipake nelu TV wae saya sakit nu sabulan ta Ramadan khusus we yang ningali Al-Qur'an yang ibadah atuh sok geurah ayo batak loba keneh lalawara orang ibadah teh mudah-mudahan sing panjang umur amin sing nyampe di Ramadan tahun bayun amin ya Allah ya Rabban ya Allah ya Rabban hadirin hadirat rahimakumullah di antara syukuran nikmat iman Islam masih kana yakin cinta urang ka deudeuh urang nancep dina hate urang keimanan urang ka Allah jeung ka Rasulullah komo dikaitkeun jeung Muharram jeung hijrah ya jelaslah moal boga tahun Islam lamun teh aya hijrah na Kangjeng Nabi Muhammad pananyar-anyar tahun hijriah teh di masa Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu baru ada cetusan tahun Islam hijriyah. Ketika Umar bin Khattab jadi khalifah, punten Rasulullah kita wafat, Abu Bakar Siddiq wafat, naiklah khalifah kedua Umar bin Khattab. Ya sejarah seletik, ketika Umar bin Khattab jadi khalifah, hubungan negara antar negara semakin luas, hubungan bilateral negara semakin luas. Umar bin Khattab memimpin, sehingga banyaklah negara-negara luar ngirim surat ke Umar bin Khattab hayang menjalin hubungan silaturahmi. Ngan eta surat tara dibalas ke Umar bin Khattab naon sababna dina surat-surat kepala negara-negara sejen lamun ngirim ke Umar bin Khattab dina suratna ngajeblak sok aya identitas tahun negara masing-masing aya nu make identitas tahun miladi aya nu make tahun kibti ya bingung Umar bin Khattab mereka balasan surat bingung isin era can boga tahun usul Sayyidina Ali karramallahu wajhah ya Amirul Mukminin atuh urang ge kudu boga tahun ceuk Umar bin Khattab puguh kaula keur mikirkeun ai tahun urang Islam ngitung narek di mana dikumpulkeun para sahabat datanglah usulan-usulan ya Amirul Mukminin aya sahabat usul geus petun urang mah hitung tina kelahiran Nabi dimusyawarahkeun heula ternyata tidak mufakat diterima aya dina usul geus tina Isra Mi'raj Nabi dikumpulkeun dimusyawarahkeun teu katarima akhirna usulan Sayyidina Ali karramallahu wajhah yang diterima kata Sayyidina Ali geus ulah riweuh-riweuh itu bae tahun urang tina hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka diterimalah oleh Umar bin Khattab termasuk para sahabat yang lain menerima alasannya apa cek Sayyidina Ali kunaon kaula nyokot tina hijrah Nabi sabab hijrah urang hijrah Rasulullah Mekah menuju Madinah itulah awal gerbang perjuangan kesuksesan Islam sampai Islam mampu menaklukkan Mekah Islam mampu menaklukkan negara-negara lain dan Islam sampai ke seluruh pelosok dunia alhamdulillah gerbangna tina hijrah makanya disebut tahun hijriyah hari hijrah teh naon asep pindah kumaha Nabi ke Mekah ke Madinah punten ieu aya sentimen orang-orang luar nyebutkeun cenah Nabi Muhammad pindah di Mekah ke Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal dengekeun nu ngaranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan tipe orang penakut ketika menghadapi musuh Allah. Rasul adalah asyidda'u 'alal kuffar, tegas kepada orang-orang kafir, kepada musuh-musuh Allah. Makanya bohong kalau Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah karena takut orang kafir. Rasul gak pernah takut. Kenapa? Karena setiap perang Rasul yang selalu berhadapan paling depan,
yang kita peringati hijrahnya adalah salah seorang panglima perang sejati, jenderal sejati. Bu, kemaranan lah kacai, hah? Atau balik ke ulah nuntut atau soknya ngabri, ame aing beresan ya, kacai lah, atau kemang makal pempas. Ya, kita kudu ngajakan sasa ya. Anu didik kali tetap kali itu. Fokus kali fokus. Look at me. You and me, look kan. Pada dulu. Kayak pohon dari mana tadi? Tak enak itu. Pindah. Bohong, gosip, fitnah. Rasul bukan tipe orang penakut. Rasul adalah jenderal sejati. Punten bu, Pak, sejarah perang Badar anu jumlahna teu saimbang. Pasukan Rasulullah cuma 313 pasukan. Ari Abu Jahal kafir Quraisy 1000. Rasul sempat minder. Ningali jumlah pedang nu dicekel ku Abu Jahal jeung pasukanana hampir 800 pedang. Sementara Rasulullah gaduh pedang ngan ukur 100. Ari kumaha menang-menang aya perang. Sampai Rasulullah curhat ke Allah, kumaha cek Rasulullah, ya Allah, lamun dina perang ieu abdi eleh, abdi yakin sabada ieu perang moal aya nu nyembah ka Gusti. Seolah-olah siga ngancam ka Allah. Lamun ayeuna perang abdi eleh, abdi yakin sabada ieu perang moal aya nu nyembah ka Gusti. Rasul di Badar di hiji tenda ngadoa gitu, menangkeun abdi Gusti. Abu Bakar Siddiq datang, ya Rasulullah, Abu Jahal tos aya di sebelah bukit Badar, urang can siap-siap, siapkeun ayeuna. Saha nu mimpinna ya Rasulullah? Jumlah teu saimbang ieu, urangan ukur 313, Abu Jahal 1000. Saha Rasulullah, kaula nu mimpin. Rasul yang mimpin. Padahal jumlah beda jauh. Abu Bakar Siddiq ngaharangan, Gusti abdi nu mimpin, wios Gusti dipengker. Kumaha jeung Rasulullah, kaula rek nanya, araranjeun masih kene ngaku kaula pemimpin araranjeun? Sahabat sadana ngajawab, ngaku Gusti, dunia akhirat Gusti pemimpin abdi. Lamun anjeun masih kene ngaku kaula pemimpin anjeun, maka ieu perang kaula anu dihareup, kaula anu mimpin. Inilah jenderal sejati. Subhan. Umar bin Khattab nawarkeun diri, Gusti wios abdi nu dipayun, cicing gitu kan. Utsman, Ali naik, kaula nu dipayun, cek Rasulullah. Da kudu kitu pamimpin dina waktu perang panghareup. Waktu menang rezeki ka rakyat teu heula Rasulullah. Giliran menang rezeki Rasulullah mah kieu prinsipna, kajian teuing aing lapar, nu penting rakyat seubeuh. Hebat gitu, hebat. Hebat gitu, hebat. Ari ayeuna kumaha? Nu nabe-nabe, nu ngampar-ngampar, nu seubeuh-seubeuh. Tapi itu bantuan aya. Ini hebatnya Rasulullah, jenderal sejati. Nah, ketika Rasulullah memimpin ngedekatin bukit Badar, maka dirinya Allah kontan nurunkeun 1000 malaikat gabung jeung tentara Rasulullah. Ketika turun ke tebing Badar, Allah nurunkeun deui 1000 malaikat, jadi 2000 malaikat itu diturunkeun. Ketika berhadapan-hadapan dengan Abu Jahal berperang, Allah ngutus deui 1000 malaikat, jadi malaikat itu diturunkeun ku Allah 3000 malaikat. Pasukan Abu Jahal tumpur kabeh, termasuk Abu Jahal paeh didinya. Sementara pasukan Rasulullah cuma 14 sahabat yang wafat. Subhan. Inilah perang Badar yang sangat dahsyat, dimenangkan oleh Nabi Muhammad. Makanya salah kaprah sama jalan ngomong Nabi Muhammad pindah ke Mekah ke Madinah gara-gara sieun ku kafir Quraisy. Sorry, Rasul bukan tipe orang penakut ketika berhadapan dengan musuh Allah. Justru Rasulullah selalu menjadi panglima perangnya paling depan. Subhanallah.
Jadi naon atuh hijrah di Mekah ke Madinah Rasulullah, strategi yang sudah diatur oleh Allah bikin nyembarkan perjuangan Islam. Hikmah nama eta lamun teh hijrah Islam mah nyampe ka urang leres syariatna eta. Nyampelah ke kita dengan hijrahnya Rasulullah ada Islam. Alhamdulillah. Kan memang berangkat hijrah aya ancaman ti Abu Jahal. Abu Jahal ngondang tokoh Quraisy Mekah, inohong bojong Mekah dan bojong rangkong. Inohong Mekah dikumpulkan di hiji gedung pertemuan ngaranna Darun Nadwa. Abu Jahal minta pendapat kaita babaturanana ka tokoh Mekah. Kumaha cara ngeureunnan dakwah Muhammad. Anu usul geus ieu bae tangkep Muhammad ayeuna peuting, asupkeun ka penjara, ulah dibere dahar, ulah dibere nginum, antep cenah kalaparan, engke ge maot kalaparan. Cek Abu Jahal, ieu cocok cara kieu. Begitu rek ditarima ku Abu Jahal, aya nu ngacung aki-aki milu ngariung di tengah teu satuju. Teu satuju kunaon bah? Pikir ku araranjeun. Moal berhasil lamun cara kitu. Moal berhasil kumaha? Ya, lamun rek ngeureunnan dakwah Muhammad ku cara bieu ditewak Muhammad diasupkeun ke penjara, tong dibere dahar, tong dibere minum, engke ge kalaparan naon kabeh nyararaho. Nu ngaranna Muhammad geus teu aneh jeung lapar sabab Muhammad tukang puasa. Cuk Abu Jahal bener berarti moal hasil mah, moal hasil ditolak. Sadina usul kaula kumaha tangkap Muhammad ka imana? Talian awakna kana tonggong kuda na dibawa ke hutan, tinggalkan engke di dahar satu hewan nu baralah. Cek Abu Jahal, iya alus ieu cara. Begitu rek ditarima ku Abu Jahal, aki-aki nu tadi ngacung deui, teu satuju. Cek Abu Jahal, aki-aki ieu deui bae. Kunaon bah? Pikir ku araranjeun. Lamun aya Muhammad ditangkap ka imahna, awakna ditalian kana tonggong kuda na dibawa ke leuweung, terus ditinggalkan dengan harapan maut di dahar sasatoan di leuweung. Mending lamun geus ditinggalkeun ku urang aya sasatoan nu ngaliwat. Kumaha lamun geus ditinggalkeun ku urang lain sato nu ngaliwat tapi jelema nu ngaliwat. Muhammad ditulungan, Muhammad salamet, hati-hati bisa balik nyerang ka urang. Cuk Abu Jahal cerdas ini aki-aki. Geus saya nama aki boga pendapat ke cek aki-aki. Ayeuna mah kieu bae, kumpulkeun pemuda Quraisy Mekah bere pedang hiji ewang. Terus sayembarakeun. Maksudna siapa yang bisa membunuh Muhammad malam ini hadiahnya 100 ekor unta. Darekeun moal pemuda nabah daekeun. Naon sababna? Eta pemuda moal ningali saha nu rek dibunuh tapi nu ditingali hadiah 100 ekor unta. Ternyata berhasil. Pemuda darah ratang dalalantar jadi pembunuh bayaran. Malam ngabring ngepung rumah Rasulullah. Di dalam rumah Rasulullah cuma berdua dengan Sayyidina Ali. Allah tidak membiarkan Habibnya, Allah tidak membiarkan Rasul kekasihnya yang dianiaya. Maka Allah mengutus malaikat Jibril. Jibril menghadap Rasulullah. Cek Rasul ayeuna Jibril, Gusti, di luar rumah geus dikepung ku pemuda Quraisy Mekah marawa pedang rek ngabunuh anjeun. Wayahna anjeun kaluar aya keneh jeung kaula. Cek Rasul Jibril, kaula jeung Ali ajakan tong ulah diajakan. Tinggalkeun bae. Seolah-olah Sayyidina Ali rek diparabkeun eta. Ya atuh kaula rek bebeja heula ka Ali. Rasul nyamperkeun ka Ali, Jibril nyamper kaula rek kaluar di imah. Sabab di luar imah pemuda Quraisy Mekah mau pedang rek ngabunuh kaula. Ngan anjeun moal diajak, anjeun siap nunggu sorangan di dieu. Kumaha cek Sayyidina Ali, ya Rasulullah, silakan kau keluar, selamatkan dirimu. Aku khawatir kalau seandainya kau celaka malam ini, siapa yang akan melanjutkan perjuangan Islam? Tapi ya Rasulullah, jangan khawatirkan Ali. Kalau seandainya malam ini Ali mati, jangan khawatir ya Rasulullah. Nanti di belakangmu akan muncul beribu-ribu Ali yang siap membelamu ya Rasulullah. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya hebatnya Sayyidina Ali, siap mati membela Rasulullah.
Maka dapat pasti bangga-bangga la fata illa aliyya wala sayfa illa zulfiqar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang yang sehebat Zulfiqar. Itu santri aya ngabelaan ulama siap mati. Ieu mah aya nu izin ka kiai sia milu izin. Tapi kan ngancam. Ulah ustaz eta orang pegat teh balik ngaji kan. Ulah cokot kardusna. Berkat meureunna da eta ustaz sok mau berkat. Balik ngaji teh kitu eta mah ciri eta mah sok mawa. Kenapa ini dia itu mawa? Siapa lurah lain seriman siapa? Ya Allah ya Rabbana. Ai santri mengawal kiai balik ceramah, hai preman di jalan. Ustaz. Kardus. Berarti itu preman kardus ya. Santri maju. Yai mundur. Abdi nu mayuna. Coba-coba sia Noel guru aing, sorry aing ngabalas aing nu Noel sia. Teh kudu pateh gabung-gabung. Siri Noel teh. Ameh teh cilaka. Ieu mangawal kiai ceramah, preman begat, santrina kabur. Kardus kiai dibawa ku santri. Kiai ditinggalkeun di galengan sawah. Diperkosa ku preman. Santri goblok begitu. Santri tolong. Kiai diperkosa ku preman. Balik kiai sorangan ka kobong. Datang ka kobong. Si kardus geus beak. Santri goblok. Tapi kiai teh ambek. Ngono kana kantong baju amplop salamet. Cek kiai nu penting ieu. Yes. Aduh. Awas santri sia. Jadi backing kiai. Ieu mah kiai rek dirampung nu ngawal kalabur ti heula. Itu kiai tinggalin kebayang diperkosa ti heula. Santri tolong. Awalat santri. Sayyidina Ali hebat. Silakan ya Rasulullah gitu. Sa Rasulullah Ali, tempat sare kaula tempatan ku anjeun. Ieu sorban kaula pake simput ku anjeun. Eusian kamar kaula. Kaula rek kaluar jeung Jibril. Mangga Gusti Ali masuk ke kamar Rasulullah diselimut dengan sorban Rasulullah yang berwarna hijau. Ketika Rasulullah muka panto, kembali ke Jibril jak ditekal Gusti, ulah wakal dibuka ta panto. Ayeuna tahun dia Jibril nyana geula taneuh sakepeul. Lantai rumah Rasulullah bukan marmer, bukan granit, tapi tanah ngebul. Inilah contoh pemimpin yang sangat sederhana. Subhanallah. Tanah ngebul. Kumaha ke Jibril taneuhna bacakeun surah Yasin. Satu riwayat mengatakan Rasul membacakan surah Yasin sampai kalimat la yubsirun. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlala في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأوقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Sampai kalimat la yubsirun, kata malaikat Jibril, stop, lemparkan eta tanah keluar. Maka dilempar lewat lubang angin jendela Rasulullah. Datanglah angin mawa tanah, si tanah kena kabeh ka pemuda-pemuda Quraisy anu aya di luar ngadadak kasirep sing galoler sarare, bahkan aya nu jalani patung. Nu keur mah pedang serang taneuh nepi mantet calangap terus saja. Nu keur nonggeng nalikeun sapatu nonggeng terus. Coba manu ke kieu. Teu kaburu kasletingkeun. Tanah nepi manten. Ibu-ibu liwat. Oh. Kok ada komodo? Ya
jadi patung. Sebagai Jibril Gusti, maka buka panto, dibuka panto, begitu dibuka, sing jalon ada pemuda beres Mekah jalan kalau pedang, bahkan rantumnya kalau pedang. Jibril, iya kunaon, iya pemuda norek ngabunuh salira. Gening cari cing Jibril, disirep, tos jalan di patung. Jibril, cagerkeun deui karunya. Subhanallah, mulia-mulia teuing akhlak Rasulullah. Jelema rek dolim, rek mainan, teu wala kaya, masih kene karunya Rasulullah. Si Asep Mubarak moal kitu. Rek ngadek aing langsung geras. Cokot baik pedangna. Nah, bagian aing. Urang mah masih kene katerapan sifat dan aya pasti di dia. Lamun tatangga koret sok dibales koret bener. Di imah aya cau loba cek salakina nyai urang kirim tatangga ta cau dua sikat mah kawinya daripada kurang buruk eta. Tatangga nu mana Kang? Eta hareupeun imah teu sudi ngeresi eta. Kunaon nyai teh? Akang mah teu mikir. Oh, tunggu aing sodako teh mikir. Tapi deuleu Kang deuleu. Maksudna naon? Ye, si eta ari bogana naon tara inget ka urang, tara barang bere ka urang. Urang kudu mere ka manehna sorry. Aya nu kitu di dieu. Sia mitna loba. Eueuh heuh nya eueuhna. Eueuh nu ngararaku. Urang mah hutang buyar bayar ka warung, bayar udah. Lihatlah ini peristiwa hijrah, satu akhlak mulia Rasulullah lain diperingati wungkul pakai kurang kata hijrah karena ulah dendaman hidup teh benar ulah masuk dendaman tetangga orang dolim ka urang dina hiji waktu eta tetangga anu dolim teh cilaka kumaha ceuk urang lu bener cek eta teh tadi na motor rajak manehna yes Astagfirullahaladzim. Awas ulah gitu hijrah kamu jeung tatangga deukeut mah ulah kitu ah. Maaf aya pangabutuh mah ngadadak lain eta tulung ka nu jauh ka nu deukeut. Sadar bener teh ka nu jauh akur ka nu deukeut teh akur aya naon mah tengah penting ka nu deukeut cenah bisi era sateu minta tulungna bisi era memeh jeung nu jauh jeung nu deukeut teh ulah dendam-dendaman sing era ku awak atuh awake akur bener suku leungeun irung panon kabeh alalaku sapapain sama manis lamun ditajong indung suku kana batu blekak nepi ka getihan numpak panggeulana ngagoak saha biwir tatangga jauh silakan apa dihanap non tetuur nu ngagoak dadah deukeut cung biwir cek leungeun naon wir cek biwir itu suku cilaka turunan suku nulungan leungeun mencetan pangcapena si ieu masih leungeun irung teu nulungan ge simpati milu nyengir ngariweuh nahan ka nyeri bener teh panon tapi ka ceurik-ceurik teu kuat nahan ka nyeri buntu ge kakarakap aduh ceuli tapi ka beureum-beureum nu teu disangka bujur eta tulang nu bengkok diongekeun ka cimande teu kuat tahan ka nyeri meuni perat treprot gonggoakan kompak kabeh kompak henteu aya hiji nu teu pitilueun si eta mah cuek masa bodohan si eta mah molor we di jero teuing si eta mah cuekan ngarengkol jadi amit-amit teuing teu udang-udang acan si eta si goblok kai amit-amit batur mah cilaka suku ditajong leungeun mencetan
irung nyengir panon celik bibir tapi kamonyong-monyong untuk kekereket bujur prat-prat saya sama damang we ngarengkol tante cirina jelema licik kumaha licik ka saya sama licik giliran maneh aya kahayang ngariweuhkeun sarerea meuni kudu neang penghulu kudu aya amil kudu aya saksi kudu aya wali lamun si eta aya kahayang ngariweuhkeun salalamun kudu bidunganteurkeun saya tak mengariweuhkeun kudu resmi deui make surat di penghulu SIM STNK BPKB non SIM surat izin menyolok STNK surat tanda nurunkeun kolor buka tiru BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok saya tak tahu saya kahayang ngariweuhkeun non cengiran kos punya awal ya Allah cikom memang jeung jauh jeung nu deukeut lah daya pangapunten mah lain kanu jauh pasti kanu deukeut heula leres teh hiji petikeun tina peringatan ya hijrah Muharram teh naon sok sanak akhlak mulia Rasulullah teu dendaman ka batur kitu Rasulullah mah jalma nu dolim pek cilaka malah didoakeun kudu buru-buru salamet deui kudu kitu orang lain pek cilaka nu dolim ka urang hirup keneh hirup pada paeh langsung astagfirullahaladzim awasnya aya pelajaran insya saur malaikat Jibril Gusti ya Rasulullah engke ge dicageurkeun deui ieu mah sementara ayo mangga gerang alengkah Rasulullah mah nyamper ke bumi Abu Bakar Siddiq tidinya diserahkan Abu Bakar Siddiq menuju Jabal Sur sampai Jabal Sur ada gua Hira saur Abu Bakar Siddiq Gusti urang istirahat di gua Hira di gua Hira Jabal Sur aya gua Sur aya gua Hira di Jabal Nur tempat turunan wahyu Allah ieu mah di Jabal Sur Guha Sur ya aya gua Gusti saur Rasulullah kena urang istirahat ka jero kim Gusti abdillah nu ti payun lebet nah urang nembe ka dieu teu apal bisi liang teh dipake panyumbutan sasatoan galak upami Gusti lebet ti payun pek aya orai Gusti dipacok Gusti cilaka sanu bade terus ke dia perjuangan wios abdi nu ti payun ketika abdi cilaka dipacok orai Gusti tiasa lumpat nyelametkeun diri hebatna para sahabat jadi benteng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebetlah Abu Bakar Siddiq ternyata aman dibersihan Gusti maka lebet Rasulullah masuk gua Sur ti dia Allah mere balasan tipu daya ajak Abu Jahal dengan cara apa? Mengutus laba-laba, mengutus burung merpati laba-laba dararatang nyarieunan ramat lancah di lawang buha manuk di dararatang nyarieunan sayang bari air keur ngenog jadi lamun ditinggali di luar moal percaya aya jalmi di lebet guha sababrek lewat mana inilah yang dimaksud dengan wallahu khairul makirin dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Singkat cerita Abu Jahal jeung pasukan anak calalager sing gerbeg asup ka bumi Rasulullah ngalabrak ka kamar Rasulullah aya nu keur ngagoler begitu rek dikadek Sayyidina Ali nu boga kaula Ali maka para pemuda-pemuda Quraisy Mekah boga pikiran bisi jadi penghalang Sayyidina Ali dikeroyok ngan teu dibunuh disiksa Sayyidina Ali di talian di tihang caket tempat sholat Rasulullah di bumi sebab yang dikejar pemuda Quraisy Mekah adalah Rasulullah pikir menangkan hadiah 100 ekor unta maka disusullah ditelusuri cek Abu Jahal di deket di panyumputan iwal di Jabal Sur begitu naik ke Jabal Sur aya gua cek Abu Jahal pasti di jero Muhammad jemput emang bener aya di jero kan cek pemuda Quraisy Mekah heula asupna lewat mana itu lawangna katutup kuramat lancah lamun anu asup aya nu rusak ieu begitu dideukeutan ya utuh kabeh berarti can aya jelema ka dieu Abu Bakar Siddiq dilebet nguping cek Abu Bakar Siddiq Gusti eta Abu Jahal geus dareukeun ka dieu kumaha cek Rasulullah cicing jempling tenang bae cek Abu Jahal oh berarti eueuh di dieu lain di dieu tinggalkeun begitu kalengkah rek ditinggal eta guha aya suara cecak di sada cak cak
Cek Abu Jahal kayak cacak di sana. Kalau maksudnya, lamun di hiji ruangan cacak di sana berarti ya penghuni. Atau yang penghuni saha lewat mana? Lawangna katutup ku sayang manuk. Jangan buktikan nyokot batu, nyandak batu, dilempar pintu buha. Kena karena dahi Rasulullah sampai keluar darah. Rasul nahan rasakan nyeri, hampir menggigit bibirnya, sieun keluar suara. Abu Bakar Siddiq loncat ngabalas, ditahan ke Rasulullah. Cek Abu Jahal, awa sasa, lamun aya jelmaan kena pasti ngaguak, geus tinggalkeun, ditinggalkeun. So Rasulullah, Abu Bakar, kunaon Abu Jahal mabet ka jero buha. Aya cak-cak Gusti, di mana? Eta di luhur, dina atap buha. Paehan banjir. Jadi yang bersanta, ayo orang mah baheula pan ku indung urang ku bapak urang dititah. Ya malam Jumat maehan cacak sunat. Tapi ka mamawa karet aya ka jero kamar. Sunat maehan cacak malam Jumat. Sabab engke malam Jumat pentingna rek aya penghuni. Saha emak jeung bapak rek rambol. Bisa diintip cacak. Udah tengah malam, kumaha cenah cek Rasulullah Abu Bakar, kaula tunduh geuning hayang sare, atuh Gusti sare bae mangga abdi mah moal sare. Nah, henteu tunduh abdi mah. Ya daya bantal-bantal acan. Saur Abu Bakar, Gusti, mangga ping-ping kaula jadikeun sandaran mastaka Gusti. Maka Rasulullah ngagoler dina luhur ping-ping Abu Bakar Siddiq sare. Bagja nikmat Abu Bakar sepanjang malam bisa memandang wajah yang indah bercahaya, wajah Rasulullah. Caang bulan di luar tapi tetembus ka jero buha, tapi kunon di buha caang wajah Rasulullah mengeluarkan cahaya. Subhan anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nurun. Bercahaya wajah Rasulullah. Sampai Abu Bakar Siddiq betah leungit katunuh neuteuk wajah Rasulullah anu keur sare. Kalila-lilanakeun kajanarinakeun. Abu Bakar Siddiq kaget. Ujug-ujug logodor aya orai. Huluna ngangkat eta si orai mancok mendekati wajah Rasulullah sallallahu alaihi. Abu Bakar Siddiq kaget. Ieu ngabahayakeun rek macok orai. Rek luncat Abu Bakar, sieun Rasulullah hudang tina sarena kaganggu. Da keur tibra Rasul sare. Ari teu hudang ye kumaha diancam orai. Akhirnya kakinya Abu Bakar Siddiq yang sebelah nendang orai. Kena mah henteu, orai na macok karena telapak kaki Abu Bakar Siddiq sampai perahna asup bengkak, sakit nakarasa ke Abu Bakar Siddiq. Nahan kanyeri Abu Bakar Siddiq sampai gigit bibir sieun keluar suara da sieun ngahudangkeun Rasulullah. Lila kalilaan nyeri dirasa ku Abu Bakar Siddiq, perah orai geus asup kana suku. Akhirnya Abu Bakar Siddiq nangis teu karasa cai mata na Abu Bakar Siddiq rag-rag ninggang kana damis pipi Rasulullah SAW. Eta cai mata Abu Bakar Siddiq. Bangunlah Rasulullah karena karasa tiis. Begitu bayi benta ditinggali Abu Bakar Siddiq beureum socana wajahna sepak siga nu teu aya darah. Gugah Rasulullah, aya naon Abu Bakar? Gusti abdi dipacok orai sampean. Da eta oraina bade macok ka Gusti. Mana oraina? Eta gigireun Gusti. Keun orai mah antep saudara Rasulullah. Mana suku anjeun nu dipacok? Ye Gusti tos bareuh sampean abdi. Peurah geus asup. Kadi diangkat ke Rasulullah, bekas patukan ular diludahi ku Rasulullah, dioles ku cibuhna Rasulullah, maka si perah orai bijil keluar dengan sendirinya. Sembuhlah Abu Bakar Siddiq. Ludah Rasulullah bisa mengalahkan perah orai. Tidinya merenang mimiti nang ajampe make cienduh tidinya.
ulah nyanyahuanan lain naon tuh wah di mana mimiti apa kan mati dituna wah itu nyawa sejarah depan sok aya nu minta cai ka kiainya deui pun anak teh tos 2 minggu teu damang dicanak we ke rumah sakit teh olok biayai cager henteu terus ka dieu nyasugan we doa kiai diijabah beli anak cai hayang didoakeun kiai tadi gede mana sabudak ngaranna Yai wajah saya Yai bin Udin Allahumma sholli ala Sifana jalan khususnya Yai Udin ya syukur Panaing nga jampe kira-kira nga jampe gitu nak sebel deh Kiai bikin kabudak inumkeun sebagian kompreskeun sugane diijabah amin Kiai nuhun Kiai bade pamit wae abdi doakeun Kiai sadayana dijabah amin jeung Allah kadar we Kiai kanggo mese rokok ulah kikituan urang teh jeung tatangga lain tadi itu mah kiai na matre sadar dia mah dunia dunia mah teh jauh ti matre bener teh atau yang lamun teu wadin mau bisa nutupan aurat itu bisa yang gamis yang kolor itu bisa dunia na batur teu dipake bae kan dibayar make duit matre balanya mah doa aja eta tiung sabaraha hargina ieu mah anu hargina robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban lunas mudah amat aing balanya gitu aja wajib nutupan aurat bener teh eta tiung busana menang nyeun ibu lain saha nu nyieun geuning dipake ku ibu make naon meulina sadar sia mata kali ikhlas tong didedetkeun ka kiai we kiai ge jelema lain tong ngeret ame hari ikhlas didedetkeun ka kiai jadi kiai mah kudu ikhlas nyuri kiai teh jelema boga anak teu gawe gawe nu gaji atuh sia ieu da dibayar santri bala tak kolot tak kalep ka kiai di Karawang mas santri kalep ai video tapi dia mimiti moal boga majlis moal boga pasantren jadi syariat lamun teu boga materi bener sadar nu gratis tapi ka ngaheujeun teu bae umum mayar sabaraha tuh bener akur di mana-mana tiap daerah nu datangan Jawa Barat Banten lamun nanya kitu harga modal sabaraha 2.000 Kuring pernah teu mayar tadi baranang siang di WC diudak kudu jaga aji pelit astagfirullah ente ngeunah dititukeun kunaon mah bayar ji main gini bae atau ente nya WC di dinya baraha 2.000 ji tah 5.000 baru pulangan receh lagi ngising deui daripada lapor duit aing 10.000 mending asup deui 2.000 deui cerot-cerot heuh geuleuh aing nya 1.000 lumayan 1.000 ge receh ji kana hitutkeun pret 1.000-eun pemulangan modal kana hitut sadar mun tapi yayah dengekeun nonong heh butuh doa aja mah doa duit mah kieu teu gaweul segala butuh doa aja tapi teu kumplit doa butuh duit tak kuring jauh-jauh di Cikampek ka dieu daripada cicing di imah lihat sirah mikiran lo bahu
ulang-ulang hutang sok tahu kepanggih dengan mismintan kain loba hutang nyawa di mana aing loba hutang ulang-ulang mending radio coba dia mah jadi doa ya bubar ngaji euy baralik marawa ilmu kuring balik mawa amal amit-amit ih saya ngetes awewe mah gampang terima dari pengajian tasirah sampai kan duit uyuhan sabar salakina Pak Nabi numiwaran talabul halali fariidatun ba'da fariidah neangan duit nu halal teh wajib sabak dan migawe wajib neangan duit nu halal teh wajib jang migawe wajib jang ibadah sok lamun teu boga duit kumaha ngabakalan budak masantren bener teh boga duit teu bakalan budak masantren kabeli kitab boga ilmu jadi saroleh harah di ibadah nyafaatan ka hidung bapana amin ya Allah ya Rabbal amin ya Allah ya Rabbal hatinya menang jampe nyiduh mimitina Rasulullah damang deh Abu Bakar Siddiq selama 3 hari 3 malam di Gua Sur sampurlah para sahabat berikut putri Abu Bakar Siddiq yang selalu mencintai Rasulullah yaitu Siti Asma binti Abu Bakar Siddiq yang selalu nganterin makanan jarak 5 km tengah peuting nganterkeun kadaharan ka Jabal Sur saking cintana ka Rasulullah teu sieun dipaehan ku kafir Quraisy Mekah nyandak makanan naik gunung Jabal Sur nganterkeun tuangeun leuteun selama 3 hari makomnya di Makla Siti Asma jadi lamun aya nu jarah Mekah jarah haji umroh terus jarah ka Makla eta makam hiji-hijina nu pangbedana hiji nu sejen mah makam teh di tunggul batu wungkul di gunung-gunung batu wungkul batu tapi makom Sayyidatuna Asma binti Abu Bakar Siddiq makomna batuna dibentuk gambar love pokoknya magihan makam eta batuna dibentuk gambar cinta eta teh makomna Sayyidatuna Asma kenapa digambar bentuk cinta saking cintanya kepada Rasulullah rela mempertaruhkan nyawa demi kecintaannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gitu hebat cinta batur Allah ge hebat kahujanan kagirimisan gara-gara cinta ka Nabi lamun teu cinta ka Nabi moal ka dieu leres teh da jujur cek nafsu mah mending diimah ieu nameh ini panterang heula dina hate tadi nafsu jeung cinta cek nafsu reka mana cinta ngajawab ngaji tabligh akbar cek nafsu kula hujan ngahalangan eta nafsu cinta ngajawab kendeh hujan ge aya payung nafsu ngahalangan di jalana poe cinta ngajawab sorry baterai geus dicas nafsu ngahalangan deui lapar cinta ngajawab bae lapar ge da ngadenge panitia ngejo nafsu ngahalangan deui tunduh mending sare di iman cinta ngajawab dan bae tunduh oge bari ngaji bari sare sabab kiai sering ngajelaskeun sarena jelema ngaji tetap menang ganjaran mantap dalil eta dipapake bae ku saya mah tiap ngaji molor lah dan baik bisa nu sare ulah diganggu eta keur ngamalkeun ilmu kiai eta bahkan beuring resep lamun beuring ceramah kabeh nu hadir sarare berarti kuring balik teu kanyahoan nu penting panitia ulah sare eta nu penting bahaya panitia sare kardus aing gimana nih yang ada hadirin hadirat rahimakumullah jadi hijrah makna jang urang naon atuh Asep hijrah makna buat kita adalah yang pertama minal kasri ila zuhdi tina kedul ibadah jadi rajin ibadah 1443 Hijriah kamari asa kurang rajin berjamaah sok niatan ayeuna orang hijrah Pak rajin berjamaah
dengan sangkata diperingati hijrah Nabi, tapi orang itu pindah-pindah masih jalan di tempat. Sekali-kali maju jalan, ulah jalan di tempat baik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ingat hasil hijrah, cek saya, ada sadar lohor berangkat hijrah berjamaah. Buktikan, buktikan. Tidak kedul ibadah jadi rajin ibadah. Kedul rutinan jadi rajin rutinan. Ibu-ibu besok ayah kedul besok ayah mah jujur ibu-ibu paling kompak di mana-mana. Memang pengajian ngante kaupan kagetrik ku guru eureum ngaji, tapi kaya nu dendam ka guru eta ibu-ibu candu aing ngaji tadi salila kiai eta keneh nu ngajarna. Aya nu kitu kayaknya kaya Pak, kaya nu ngaku kan. Bu maaf, para ulama, para kiai, guru urang ibarat dokter, urang jamaahna ibarat pasien. Dokter mere obat sesuai jeung penyakit pasien. Ngan pasien teh anu sadar, anu teu sadar. Pasien sadar impun-impunan leumpang. Cek dokter aya naon? Borok, dokter natuur. Cek dokter salah. Kumahakeun dokter? Oleskeun. Kira aku dihakan. Aleskeun perih nyengir. Cek dokter kunaon nyengir? Perih dokter tahan engke cager insyaallah diijabah ku Allah. Nuhun dokter sing diijabah sadar ieu pasien insyaallah cager. Narima kana perih sabab hayang cager. Datang nih pasien teu sadar bari panyeun. Cek dokter kunaon? Borok deuleuh balak eta pasien. Cek dokter salah. Kumaha ke dokter atau oleskeun? Kira aku dileg-leg. Oleskeun nyengir. Cek dokter kunaon nyengir? Bolotot ka pasien. Alas ya dokter. Aing geus nyeri ditambah perih. Cek dokter, oh berarti salah ieu penyakit akang, lain borok lain. Ari geus naon? Stres. Jamaah ge kabagi dua, aya nu sadar, aya nu teu sadar. Jamaah ngaji kasindir kalakuanana ku kiai, ku katerangan nu dibaca ku kiai. Aya jamaah nu sadar mangalabak diri, perih. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Eta nu dibahas teh kalakuan abdi Gusti dosa. Apunten Gusti, niat abdi tobat. Nuhun kiai abdi diwartosan. Cager tah jamaah gitu. Beda jeung jamaah anu teu sadar. Kasindir kalakuanana ku kiai. Liung geus di jero nyengsol. Da kasindir ku kiai ku bahasan. Kasindir deui ngeser bujurna kalawan panto majelis. Cek babaturanna ece rek mana atuh di jero haredang di jero mah. Da panto mah angin geunah. Kasindir deui ngeser bujurna keluar ka deketan sendal. Jadi ngaca di luar diukna di pantau mah hareureun jajalaneun. Di luar mah bebas diukna bisa nanggunjar, bisa pakai sendal, bisa nangtung, bisa balikan heulana leungit. Isuka disamper ku babaturanna hayu ngaji deui cadu aing moal ngaji ka dinya deui. Salila ustad eta keneh nu ngajarna. Kunaon kitu sentimen hindiran aing wae. Aya nu kitu aya. Da cek anakna aya. Awas saya hijrah tidak kedul ibadah jadi rajin ibadah. Terutama sholat awas Pak tukar dulu ibadah euy hijrah ya umur dunya geuning. Aya riwayat nyaritakeun cenah kahancuran dunia moal jauh tina 1500 tahun tina hijrah Nabi. Kahancuran dunia moal jauh tina 1500 tahun hijrah Nabi. Ayeuna teh hijrah Nabi ya umur dunia sabaraha tahun? 1444 tahun umur dunia ti hijrah Nabi baheula. Berarti ka 1500 teh sabaraha deui? Genep tahun. Bukan karawin guru. Terus kiamat. Guru. Bicara ibadah kira-kira guru ibadah
ibadah sholat sok pada diajar tobat aku sholat jadi tobat harianan yang diwajibkan 5 kali sampai sapenting lohor asar maghrib isya sub sok sanajan urang rumah sakit dina sholat fardu ge urang masih kene jauh karena kahusuan leres teu boro-boro husu tumaninah ge can bisa urang bener Allahu Akbar takbir siga nu heueuh peureum hayang husu bae bentak ngahuleng dompet aing di mana eta salat neangan dompet kamagihna keur sujud di kamar mandi ai sia salat neangan dompet leung teuing eta setan ngagodana takbir nepi ka muter-muter hai pikiran inget nu leungit ibu-ibu salat lohor Allahu Akbar di kamar kalak menang 2 rakaat geus geger-began naon sababna guludung geger aduh budak arareueuh popoean baseuh deui Allahu Akbar Allah dudutan popoean ai sia rek ka mana uun jujur bariksa salat urang boro-boro husuk tumaninah ge candi lalaki kitu panon-pan berjamaah sok kaganggu kan urang mah ahlus sunnah wal jamaah ketika salat fokuskeun pandangan mata kita ke tempat sujud ulah 2 klieur pan teu bisa urang mah komo berjamaah Allahu Akbar hareupeun ngajalajar pan hareupeun urang jamaah marana samping aralus maca mal galbeuh di da atas dia aralus motifna atas bae Allah tapi da bejana rada mahal atas teh da wadimor sami Allah panon diganggu irung diganggu can bisa husu eta salat legung tah imah nurut masjid nyaho waktu nak keur salat batur ngagoreng pedak hasil meni mulak ka masjid kanu salat lohor ke lapar meni melengking aduh cocokna jeung peuteui keur salat mikiran peuteui gara-gara hasil pedak bebes cing atuh masak teh euy ulah waktu salat ceuli urang mah teu husu salat preman insaf diajar sholat hijrah Allahu Akbar tato ngejeblak momen muharam hijrah Allah ceuli can kuat kubigireun masjid imah nyetel kaset dangdut preman sholat malaikat dibor ku aing sia. Panon irung ceuli digoda keur salat. Komo eta geus digoda liang bujur. Pas anu ngalaman di dieu keur salat berjamaah nahan hitut ayos ya. Dibatalkeun nyaah sarakaat deui. Teu dibatalkeun geus nyedek kana gerbang. Meus kasampot-potan. Bagaimana ekspresi orang sholat nahan hitut awak soga gerbeng gak hitut gede kasem jaho pakai ngalaman ya Allah tak budak orang hitut nahan itu sholat isya imam aki-aki lambat amak-amakan budak orang goblok imam dilatih teu kuat aya gitu atuh imam teh jauh sial gitu kalau dibatalkeun nya kalau kateu bertahan da budak orang kada prung-prung nyengsol bujur gasieun ka belendang meni diempet-empet sujud dongeng hilep nahan kesieun batal tahiyat dieu gerebek deui
beri manyun damek imam aki-aki lambat dan imam diharap assalam joger nembak astagfirullahaladzim ngeruksak sholat sih karena ai sholat tadi awal ikut takbir diakhiri ku salam lain diakhiri ku meduk. Ayo jujur can bisa husu boro-boro jauh tuh manina ge candi tak bisa jujur urang mah leres teh heukeun bae can bisa tuh manina ge keuyeuh bae terus bari teu eureun tolab ilmuna jang nyampurnakeun ibadah sok eta wajibna tolab ilmu sapopoe teh eta rutinan minggonan eta nu wajibna sabab bahasan ilmu jang nyampurnakeun ibadah sapopoe aya dina minggonan dina rutinan yang nyampurnakeun ibadah urang bingung pan husu teu bisa boro-boro tuh manina ge kaganggu ceuli geus yang bujur kararangkok geus salat geus tebalalan ulah ninggalkeun teuing sok ti ayeuna geura hijrah ieu dunya bakal ruksak tanda-tanda kiamat leutik geus bararijil paku-pakuna pamageuh dunya ieu geus dicabutan ku Allah paku naon gunung mesin meledak pan gunung teh secara tohir pamageuh dunya pakuna ayeuna pakuna dicabutan bangunan atuh geus reot eta bangunan teh longsor geus terjadi banjir di mana-mana leres teh ya Allah saha nu nyieunna saha nu nyieunna Allah nu ngagerakeunana ngan aya nu ngon saha nu ngondangna kalakuan jelema anu geus daroraka ka Gusti geus teu bisa diarelingan salah rombong ka Allah. Pan pernah di komentar ku Mang Haji Roma Iraha. Oh Irama. Eta favorit eta teh ti baheula. Baheula mah pasantren neangan hiburan hese, hayang nonton TV ge ka tatangga bari salemur deugeut pasantren nu boga TV hiji, bari hideung bodas. Listrik can aya, sapruna make aki. Sakalina yang berwarna meuli kacana tempel ke di hareup beureum biru hejo ka handap koneng artis nyengir dino beureum untuna kitu baheula mah ai lalajo teh eta we dibere ku ajengan teh malam minggu ngumpul da malam minggu rame na TV aya aneka karya sapari ka eta inget eta tapi sakalina aya hiburan besar-besaran dino hajat tataga pasantren belah itu kehalangan obat imah aya nu nanggap layar tancep film masalah aya film we geus musyawarah santri teh membentuk pasukan ejo menyerbu layar tancap isa we beres bubar lalu santri aing tinggalin kolong bedug aing nyumput da ama aya teu bisa keluar begitu ama keluar di masjid jempli asep kunaon baru dak kamarana ngabohong dosa bebeja jeung dikebugan ku barudak ada daripada dosa bebeja we nonton film ama no bener nya ama iraha bieu ngabring ari si Aa teh anakna ku eta nu mingkir teh anakna kan aing dilema eta sapantar jeung aing saumuran sarua badeuna jeung baheula nu bener Asep nya sia nu mimpina mah Asep susul nya aing lumpat buru-buru maksud ama mah susul teh titah balik aing salah sugan susul teh titah ngabaturan nonton oh nya teh salah aja aing luncat da mah ngomongna susul nya disusul mogelengan sawah naronton asal samping singgah dulu kuat ciri khas mereka suka kejokan deh anak kajongan dia haruh begitu hei suka ada set jensa yang samping aku aja yang samping berapa jam naon deh anak set ama apa lu aduh nanya ku ada ama nanya ku barulah kemana daripada dosa ke ama bejakeun nonton film nanya ke orang terus apa lu nanya ke dijawab kumaha gua anu mimpi anakku sedang Asep sekamar kumaha Asep susul dan saya luncat ka dia nyusul minta balik
teuing panengna luncat nanti pokoknya mah urang ulah suudon ka guru husnudon berarti nyusul teh itah maturan di dieu oh dieu atuh saya ya dieu kan mah pada film teu jauh anu pengen bangun dari prima bokir dono nyiblorong jerorok kidul jeung soneta giliran film Oma soneta Satria bergitar geuning tepuk tangan kabeh siga jagoan datang ieu teh kamu asal musik disada Oma geus jing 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 kadenge-kene ka musik dan Oma ka jing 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 wah salah nyetel ya ulah oma jing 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 datang oma naik kuda ngatonggong na gitar jing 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 sarana reta aing udah penting tadi yang di Garut dari satu neta sorangan kata ibu sorangan sabu barok niru sorak kuda ngeunah kana hate ayo di dieu tidak jing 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 Oma ditembak di penjara udah kata pimpinna diusap kok Oma astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim sungguh kau terlalu tapi aku yakin setiap kedoliman pasti ada akibatnya insya Allah. Assalamualaikum. Oh mama jeung penjahat ke assalamualaikum wae soleh. Assalamualaikum. Oh mana yang kuda ini dah sudah ditembak doi jing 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 kuda nak eureun deui daya awewe nyebrang ditanya ke Oma kau kayak itu Rika mimin mimin ternyata aku salah mimin terima kasih mimin. Assalamualaikum. Oma teh ngeunah ngomongna halimkeun jamaah Oma datang ke Bumina ke Depok. Assalamualaikum Bang Haji silaturahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik, kita simak syair berikut ini. Mun aya naon Oma ngajawabna ku lagu cerdas nyeun syair the legend eta. Masya Allah. Naon cenah loba musibah dijawab ku Haji Roma Irama. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Terus loba jelema poho ka Gusti Allah. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa lupa pemimpin salahkah mesti ingat ke rakyatnya. Benar? Di zaman sekarang eta ciri Oma lah menyanyi ujungnya mulia. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, betul, untuk tahlilan, ngaramkeun muludan, ngaramkeun rajaban, berjamaah oge ngan kuruduaan, lamun geus nginjem duit, oh, emang jadi jadinya eta lagu.
ka tukang kiridit atawa ka rentenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa riba haram. Cicing bukan cerita poe banget bang emo kadeu ya mencurigakan soal tadi rada ngerejat saat ayo saya hijrah kira tinggal ke negara itu lamun jadi daging jadi getih tidak barang riba barang rentang jadi daging getih maut teh kabulu tobat. Ingat ancaman Rasulullah kullu lahmin nabata minal haram pannaru aulabi. Maka di akhirat eta beunteungna jelema diganti geus dibeunteungna ku Allah kunaon useuna neraka. Tah terpercaya saya sia teu heula ku bawa HP SMS kai. Ya Allah geus gugur kewajiban geus disampaikeun bisi katuding ke di akhirat. Kunaon si Asep tidak eling anta nu hadir geus malaikat jelema na tarore. Insyaallah sing bisa ibadah sing bisa taubat ke Allah amin. Ya Allah ya Rabban ya Allah ya Rabban. Mana deui Asep hijrah terakhir minal bakhli ila safi tina pelit jadi berehan eta bae lah mudah-mudahan manfaatna hamburan istiqarasa naik 11:30 beres 11:12 hambura budak saha jadi teh awas ya awas ingat yang terlebih yang boleh mau mobilan si para janggi suasadana si saroe terutama para panitia para pemuda di dia para panitia si panjang umur sehingga rampang rezeki dan bekal ibadah para ulama para kiai para habaib nasi panjang dan yuswa istiqomah dina perjuangan sehingga diberi kekuatan ku Allah Subhanahu wa taala. Sakitu bae mudah-mudahan manfaatna. Sekali deui apunten teu segala kekurangan hatur nuhun kana segala perhatosan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.